Memeh langit diciptakeun ku Gusti, bumi diciptakeun ku Gusti acan. Encan aya nanaon cek Gusti Allah kuntu kanzan. Lam u'rab. Kuring teh simpenan anu henteu kanyahoan ku sasaha, rek anu nyaho can aya nanaon. Kakarak Gusti Allah hiji. Fa ahbabtu an uraba. Kaula mika hayang mika resep hayang dikanyahokeun bahwa kula teh pangeran. Nu mantak fa khalaqtul khalqa, kuring ngadamel makhluk cek Gusti. Qabadtu min nuri, dicokot ti Gusti, dijadikeun Lauhil Mahfuz, dijadikeun aras, dijadikeun kolam, dijadikeun langit, dijadikeun malaikat, dijadikeun bumi, dijadikeunlah terakhir adalah makhluk. Ieu kabeh nu pertama dijadikeunna adalah nur Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulai Allah geus dijieun kabeh, dijieun roh. Alamna bakal aya opat. Ieu uraian Syekh Abdul Qadir Al-Jailani dina kitab Asrar. Aya alam teh alam lahut, turun alam jabarut, turun alam malakut, turun alam nasut. Di alam lahut, alam wahdah, Allah didinya nyiptakeun arwah. Di stok arwah teh pisek daun teh geus aya di langit baheula. Pi Pa Ismeten geus aya, pi Kiturmudieun geus aya, pi Habiben geus aya, pi Kulaeun geus aya. Geus aya kabeh ge, pi Bansereun geus aya. Pi SBE geus aya. Geus aya kabeh di luhur roh teh moal kurang moal leuwih. Turun ke alam Jabarut. Cak Allah di alam Jabarut, "Hai arwah, alastu birabbikum?" Lain tah aing pangeran sia? Cak arwah urang baheula, qalu bala sumuhun. Ya Rabb, abdi teh ciptaan Gusti, Gusti teh pangeran. Nuhun cek Allah, percaya sia. Wabeh. Eueuh hiji-hiji acan anu minculak wabeh. Percaya bahwa pangeran teh Allah. Qalu bala sumuhun, Gusti teh pangeran. Hep. Cek Gusti Allah maneh bakal diturunkeun ke alam malakut. Sok ngobrol gara di alam malakut. Diturunkeun ti alam jabarut ke alam malakut urang ieu. Jadinya ngarobrol. Urang dikamanakeun bakal naik. Ke tungguan instruksi ti Gusti. Teu lila cak Gusti, wahai manusia, arwah, arwah keneh can manusia. Maneh bakal diturunkeun ke alam kholqi, alam nasut. Tidinya maneh bakal diasupkeun ke awak. Tempat maneh di alam nasut di dunia awak. Bakal dibere mata, bakal dibere ceuli, cukup sakitu ge. Jang inget ka kaula, jangan nyahokeun ka kaula. Inna khalaqnal insana min nutfatin amsyajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Dibere mata, dibere ceuli. Cak Allah, hei arwah, maneh diturunkeun ke alam nasut, ditenden di jasad, dibere mata jeung dibere ceuli. Kade di jerona aya kolbu jeung aya nafsu. Lamun maneh engke nuturkeun sakahayang watek, sebab mata bakal dibere watek ku kaula, ceuli bakal dibere watek, irung bakal dibere watek, sungut bakal dibere watek, beuteung, dubur, kubul, suku, leungeun kabeh bakal dibere watek. Ulah nuturkeun ka watek, inget ka ucapan anjeun qalu bala, tuturkeun kaula. Engke kaula bakal nurunkeun rasul-rasul jang nyampekeun ka anjeun. Kumaha eta arwah diomong gitu? Sumuhun Gusti, abdi janji bade nurut ka Gusti. Maknya abdi teu nurut ka Gusti. Heuk, ai kos kitu mah cak Allah, maneh bakal diturunkeun seperti eta. Engke maneh bakal balik deui ke alam malakut. Lamun bagus maneh ditarima ku para malaikat, naik ke alam jabarut. Aslina deui engke maneh lamun bisa ke alam lahut, kukula bakal disadiakeun engke bakalna sorga. Lamun maneh teu bisa suci, teu bisa murni, maneh bakal disadiakeun neraka. Siap henteu maneh arwah? Oh siap. Pak Ismet ge harita siap. SBY ge siap. Ibu Atut siap. Siap kok. Eueuh nu teu siap komo sekda mah geus buleud kitu silana ge. Siap. Komo kiai mah atuh siap jasa. Siap geus. Gancang caritana turun tek diasupkeun hiji-hiji. Sesuai jeung waktuna tek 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 tek. Iyalah urang ayeuna. Ieu urang keur diasupkeun ku Gusti di alam nas. Sing hade. Cak Allah awas ulah nuturkeun tobeat. Tobeat mata teh resep jasa lamun neuleuh nu indah-indah. Neuleuh nu geulis, Masya Allah. Neuleuh urang Lampung nu putih lenggik sanajan adatna gede, ya Allah. Neuleuh urang Karawang, Masya Allah. Ceuli dibere watek ngadengekeun suara nu indah-indah. Ngadengekeun Michael Jackson, wah pohara jasa. Almarhum. Nu kuari aya keneh setan Mick Jagger. Setan meleg-meleg mah. Ngadengekeun di urang Oma Iraha. Ngadengekeun Muammar, Masya Allah. Ceuli datang ka teu karuateun tadi hampir ngarundutan. Emang watek meureun teh mah. Ceuli. Sungut-sungut dibere watek na teh ngeunah jasa lamun ngadahar nu Masya Allah nu lazat-lazat. Irung boga watek ngambeul nu sengit-sengit. Leungeun diwatekeun ku Gusti teu meunang mangge nu hipu-hipu. Naon sia masuk aju? Kuari dicek urang dicek. Dicek. Begitu urang lempang ka toko neuleuh ieu mata ka baju, awak ngomong. Cak awak teh beuli ta baju bagus meureun mun dipake, awak ngomong melalui mata. Urang lempang ka toko sapatu suku nu ngomong. Cak suku teh beuli ta sapatu herang amat asana leuwih mantep meureun lengkah lamun make sapatu eta. Neuleuh urang ka toko erloji, leungeun ieu ngomong beuli jam mantep meureun mun dipake. Urang lewat ka toko cincin, ramo ngomong. Ramo ngomong. Coba kuari urang lamun liwat neuleuh awewe naon nu ngomong? Nu ngomong naon ngomong atuh sia lain seuri. Nu ngomong hulu. Hulu leutik.